Alhamdulillah pala saderek. Ieu bapana Ki Ahmad ti genep nugi ka lebah 60 najis cang nyoran nanya ka santri. Anu akhirna pala saderek barang dugi ka lebah 2 tahun Ki Ahmad dietang santrina parantos 100 leuwih. Cepet. Para bapa alhamdulillah hidayah sinareng taufik ti Allah. Dadak sakala indung bapana teh kira-kira tabuh dua nangis. Basana mah coba ibu menta dihampura dunya akhirat. Barang disamperkeun ku Ki Ahmad, nanaonan cenah Pak? Tengah peuting kieu. Basana teh jang bapa hampura dunya akhirat sanajan ka anak. Disangka ku bapa mamaneh teh sasar hirup di dunya ieu, si horeng bapa anu sasar ti baheula. Jadi bapa teh ayeuna mah jang. Bapa hayong diajar salat, bapa hampura sanajan ka anak. Jadi bapa teh anu sasar, bapa teh anu teu bisa hirup rugi teu ibadah ka Allah. Boga rasa rugi ye inung bapana. Gogoleran nangis, alhamdulillah ibu Ramana geus kitu hidayah sinareng taufik ti Allah. Dugi ka insaf daekeun ibadah. Getol hudangna ge ti peutingan getol teuing. Jalinger teuing. Dur subuh jam 3 dihantem. Eta santri mani bingung, ieu saha nu nabeuh bedug subuh ya. Cek saware santri moal salah abahna Ki Ahmad, bener. Pak, peuting keneh euy. Peuting keneh barudak. Atuh can waktuna ieu karak jam 3. Jalinger teuing meureun maklum mamayu salat. Anu akhirna alhamdulillah ya Ki Ahmad teh santri nyangkin seueur ibu Ramana parantos insaf. Pala saderek nincak kana hiji taun. Geus kitu pitulung ti Allah. Rizki mah teu disangka-sangka ka manusia nu sobar nu tawakal. Janji Allah dina Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sasajalma anu tawakal ka Allah, janji Allah ku Allah baris dibere enggon kaluar. Kaluar tina kabingung, tina kasusah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, jeung bakal dibere ku Allah rizki anu teu disangka-sangka. Anu akhirna ieu Ki Ahmad teh digotong royong ku sadayana eta santri dikamekahkeun. Didorong ku sakabeh santri, mama kiai wayahna kedah angkat ka tanah suci nyukupan rukun Islam anu kalima. Alhamdulillah. Kaputusan Ki Ahmad diuruskeun ku sakabeh santri berangkat ka tanah suci. Paladirin Ki Ahmad alhamdulillah di perjalanan salamet kalayan bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Barang gancang riwayat cunuk kana waktu ninggang kana mangsa Ki Ahmad bade mulih ti tanah suci. Santri kabeh euneur mapagkeun kiai. Ki Ahmad geus ngange sorban putih, peci putih. Eta jubahna nu kalintang saena eta Ki Ahmad. Barang dong kapala saderek lungsur tina kapal muridna dugi ka nangis sedih banget ku pohara mulyana Ki Ahmad. Ibu Ramana mah kantenan sumawona. Dugi ka lebah gugulingan jang Gusti tetela maneh teh meureun hiji anak anu soleh. Keur mah jadi kiai geus jadi haji santri nyangkin nambihan. Sareatna lamun anjeun teu mabet ka pasantren jang, ieu bapa jeung ibu teh kana jurang nu mana buah asupna bapa teh. Alhamdulillah Ki Ahmad pala saderek pada ngalayad pada nempok katuangan sanes kanten parantos teu kadahar. Namung Ibu Ramana kapayuneun Ki Ahmad teh nangis. Basa nama bunga bunga anu amar wata suta. Ibu sareng bapa ningali anjeun geus jadi haji katamah kiai katamah santri seueur. Namung aya sarupi deui ibu sareng bapa teh nu diemutan beurang peuting jang. Naon Pak? Ai umur anjeun diitung ku bapa kurang leuwih geus 50 taun. Naha teu hayang kagungan bojo. Jadi Ahmad teh teu acan kagungan bojo. Umurna kurang leuwih geus 50 taun. Jadi ibu sareng bapa sok isin ngadenge obrolan barudak pokna teh apa kiai banci kitu. Nu metak wayahna we ujang gerak kagungan bojo. Ku hayang ibu teh boga minantu da puguh boga anak ngan hiji-hijina. Insyaallah cenah Pak. Ngan kumpulkeun we ieu santri. Sebab abdi milari pibojoeun moal tiasa sadinten dua dinten, saminggu dua minggu moal tiasa. Paling sakedik abdi kedah ngalalakon 7 sasih. Ya Allah ya Rabbi. Sadayana santri bingung. Cek bapana barudak, boa-boa guru maneh marek neangan anu buntutan sugan. Dari bapa mah baheula zaman bapa sapoe ge 15 meunang awewe mah da guyek. Malum bapana mah adat jawara keneh. Teu tiasa cenah pa ai abdi mah. Kumaha barudak lamun ditinggalkeun ku kiai lalakon 7 bulan ridho marane? Mangga cenah ajengan ai leres-leres mah mangga. Tetep abdi moal bisa robih masantren di dieu. Tah lamun anjeun rarido singkah haradenya bada subuh enjing kontan mama rek berangkat. Jadi keputusan kiamat musyawarah jeung sakabeh santri enjing bada subuh bade mangkat. Doakeun barudak. Barang dur subuh kiamat netepan subuh. Barang beres netepan subuh Ki Ahmad dangdos. Sinjang gebeng nage meningalosin acukna jubahna nu kalintang seueurna. Pala hadirin. Aya model jeung aneh eta Ki Ahmad. Bade milari istri, bade milari pibojoeun. Nah, kalah ka make calana anu hanapna hanapeun tuur. Leuheung lamun alus. Make acuk tiamah romeng. Eta kopeah beureum dipake deui. Ngahaja manehna teh meser ti Mekah anu persis cara bareto. Nyoren kaneron eusina teh kitab jeung angean anu bersih 2-3 setel. Mangul pacul. Aneh amat eta Ki Ahmad bade milari pibojoeun kitu dangdosanana. Eta ibuna sareng bapana bingung amat aya aneh eta si Ahmad. Mad ya Allah nah harek macul ieu teh harek ka mana? Ai bapa mah milari pibojoeun teh jang teu boga baju ge meuni nginjem ka babaturan. Teu gaduh sapatu ge namut besi teu bogoheun. Nah ari anjeun kalah ka kieu. Oh cek Ahmad beda Pak. Ari abdi marek nyobi ka istri teh. Lamun istri bogoheun kana dangdosan model kieu, engke lamun abdi dangdos leuwih gining leuwih bogoheun. Daripada tina gining tepi ka butin, daripada tina seueur artos tepi ka teu dahar. Abdi mah embung nemongkeun kagagahan jeung kabeungharan, keur naon atuh ditembongkeun isin kanu kagungan, kanu kawasa. Ih, bener beda nomor mun kieu jalana ieu. Tapi ngadoakeun we bapa majang, tapi rarasaan 7 tahun ge sah nu daekeun. Santri ge kabeh pada bengong, wah acak-acakan Kiai Dak ye. Cek sawareh golongan santri, ih saha nu nyaho da kiai teh, ah kiai ge ai beureum kitu mah atuh ampun. Saha cing nu rek daekeun? Ah doakeun we cek barudak santri euy. Si lain teh ulah sok wani ngahina basa kanu jadi guru. Hah? Sabodo-bodona ge guru, saluhur-luhurna tak-tak moal bisa ngaluhuran kana sirah si lain teh. Nya eta kitu ai kitu teh mah ngan ku eungap we cenah saya mah nenyona. Eta kiamat teh angkat duka ka lemur mana, duka ka daerah mana. Sapanjang jalan maca sholawat teu liren-liren. Teu kacaritakeun Ki Ahmad. Kacarioskeun di hiji daerah aya jalmi beunghar. Jenenganana Pak Haji Hasan. Punten we bilih aya nu sanami ieu. Pak Haji Hasan teh kaceluk awun-awun kakoncara gajana pria jujuluk adil palamarta. Lengahing gilang kancana nganggo makuta binu kasiri tinaretes ing sosoca asta gangga wiratanu perta asta. Mun cara wayang. Asta panangan gangga iku banyu wira arane wong pinter tanu iku mangsi perta iku kalam. Namung ayah salah saeutik Pak Haji Hasan teh rada medit. Ari kagungan putra pala sadere jenenganana teh Ratna Mintarsih. Ieu budak kirang langkung yuswana 15 tahun, majeuhna parawan maja putri. Ari kageulisanana eta Ratna Mintarsih teh bintangna parawan di kota eta teu aya nu mahi, Pak. Ditingali gidigna meuni gidig ringit. Ditenyo lengkah lengkah perak kepatna meuni singkertip. Eta pipina oge bapa metak ti soledat kutu ti jalikeuh tuma. Geulis. Ah, Mang Udin mah geus pohara we pokona mun nenyo mah euy. Allahu Akbar kagelisan Ratna Mintarsih teh jadi euneur sadadayeuh onar sajajagat geger sakabeh sudager Pak. Geger sakabeh pagawe, geger sakabeh jelema beunghar. Dararongkap ka bumina Pak Haji Hasan ngalamar najis hiji ge eueuh nu ditarima. Eta Ratna Mintarsih teh sakola ge dijajab ku mobil. Si horeng ieu kopiah beureum rek ka dinya maksudna. Ki Ahmad teh ari Pak Haji Hasan keur nyanghunyar we dina kursi males. Ha nya nu maca sholawat. Barang katingali teh Pak pucung hule eta Ki Ahmad make kopiah beureum mawa gemolan. Oh, nu rek menta-menta. Allahumma salli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa if. waladdallin.